Mak, mak, cepet balik yeuh. Assalamualaikum. Tah, suara si Asep. Balik sugan si Asep. Si Asep. Mak, Asep, gimana Asep? Asep. Kangen Asep. Mana mana mana. Ayo, mak. Kecil, kecil, kecil. Mana we Asep ya? Mana? Gawe, mak. Tinggal di mana emang Asep? Urang jadi ngilu jeung Mang Taring. Mang Taring di mana? Ngilu di Jakarta. Beja beja heula ka emak atuh meuni. Cagar awak. Cager, alhamdulillah cager. Digawe naon? Gawe gitu Jakarta jauh pokoknya mah. Oh, atuh syukur ya cager kacang. Nah, iya TV ke mana TV ieu? TV teh pake ngalunasan pagol enak urang geus teu boga pikiran ngahutang ka pagol teh ulah ulah hayang ngahutang ka pagol. Emak nu hayang ngahutang. Panjakeun maneh sakola Asep, pan SD ge teu lulus geuningan maneh teh nyompetan we sendal batur. Bina-bina teuing. Geus mah mikiran TV ke gampang hayang ngameuli deui TV mah. Mau naon Asep digawe teh? Kan mau kahayang emak. Naon kahayang emak coba? HP, Mak. Jaga emak. Heeh. Ada mana digawe teh urang kebeli eta jeung emak. Cenah main HP pisan. Harus jang. Laksana main main TikTok kan di jang hayang goyang-goyang hareupeun HP kos batur geuningan. Nunjak. Mark nyapeun heula dahar nya. Heula HP na. Di gunung geus balik Asep. Iraha baikna. Gini kira-kira. Oh, Cikini. Ya Allah, memang gawe di mana gitu maneh? Di Jakarta. Orang siapa yang dia? Sok di. Mereka mana tuh? Ke warung eta mama urang, ka tadi ka warung. Terus urang nempo mana geuning geus balik. Kan kamari emang cak mah haji teh cenah maneh mabur. Heuh, urang emang teu ngomong naon gitu. Ngomong aja tuh beja ieu. Oh, heeh. Kunaon maneh jiga nu bete sih. Kan kamari Sep, urang kamari teh minta pangmayarkeun nya urang geus check out, tapi si sayang goluna teu mayar nyaho. Kesel kan urang, urang jadi ya Allah, urang dianggap naon sih sebagai awewe si golun meni bang mayaran eta doang meni embung coba Sep. Loba duit manehna. Heuh Sep, heuh geus kajeun. Mana geus balik teu ngabejaan barudak geuningan Sep. Teu puguh teu dipake tiktokan cenah. Nope. Ya Allah, eta kolot-kolot Aduh. Segala tiktokan. Ulah-ulah ge kolot. Heeh nya. Coba urang ke urang rek nelpon heula barudak nya ampe kadari gitu. Pan ngabejaan paling geus balik. Sok telepon Heeh. kita ka dieu gitu mau kopi. Heeh. Halo. Wek, di mana? Ih, si Asep geus balik oge. Oh, mana rek ka dieu? Heuh, atuh hayu ka dieu teh Mas Asepnya. Heuh, urang keur di ieu keur dihareup jeung si Asep. Heeh. Heuh, ayo ditungguan wek. Heeh, ayo assalamualaikum. Ya budak balik ke beja-bejana ka aing budak. Anggap naon sih ka aing. Nope. Budak ka bejana si Apin ya aing. Urang ontrog ku aing ka mana ku aing. Ngebel heula juga ngebel. Yuk, iya. Halo. Ih, sia nyaho can si Asep sia geus balik bolon. Heeh. Mau bebeja ka sia sarua. Ya ilah ka aing emang bebeja da eueuh. Urang ka imahna apa ontrog yuk. Heeh. Kedeung ka imah si aing. Heeh, yuk. Yuk, Assalamualaikum. Gedang nyatu goblok entok teh. Tuh naon meureun. Bener entok teh. Ngajedog. Goblok, aing paraban ieu sia. Oh, nanya. Ya. Biar nyatu sia di bulan kamari teh dekeun dangkut. Buset. Eueuh huntuan-huntuan ah can awak naga itu ampun aing ah. Sugan daang sugan paraban eta mah sugan. Astagfirullahaladzim. Kamari motor ditayakeun ka anu ampen. Ayeuna maraban entok make jukut. Ya ilah bener-bener ieu mah budak. Udah ada di. Wah, astagfirullah. Yo, Anjing buset. Kunaon sia? Maraban entok make jukut. Kamari di bulan kamari teh dekeun dangkut huntu-huntuan acan itu buset awakna ge. Iya, coba. Ya, ya topi aing ka mana? Itu di belah ditu. Anjing. Ah, bolonger. Ah. Aing kasih Asep, cek geus balik si Asep. Si Asep. Heeh. Balik cenah teh cek si Asih. Ya ilaha illallah ya. Kabejaan ka aing. Emang geus kabejaan ka sia? Kalau borok ka aing eueuh. Ayo geus dah, si Asep lah urang kontrol. Ieu geus diparaban kitu na ge eta entong. Ge kunaon tah ieu? Bating ge dah, buset. Sing kamerkaan lapor ah sing kamerkaan mah buset. Cai, ulah kok cai mana? Aya cai mah gampang teh. Corona pan mana orang di bengkok ieu. Ah, punya teh korona banget sia mah. Caranya dah. Kalah lapor tuh pisan balik deui ah. Ayo lah. Ih, ulah ieu. Buset, sami aing. Yeuy. Sampai tinggalkeun. Ieu, heula. Kunaon? Aing teh kamari teh kan jeung ka dia ya. Motor geus abad 12 bulan. Motor ieu. Heuh, motor ieu teh geus tebusan ngene wae. Ya, tapi motor mah. Oh, sehat motor mah sehat lah. Gede. Aing ada yang sora coba bah. Kumaha? Gede. Kata ieu sih. Lah itu mah penting aja. Ya, ini motornya. Halus sakieu mah. Ngangkot eta mah pare bawon. Buset, salah kunci aing. Nope. Make naon kuncina ieu motor kos kieu. Itu mah kunci itu kan ya. Anjing. Lain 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 heureuy deui ieu. Buset, lain deui ieu mah. Tah, geus. Coba hirup emang. Kunci ieu ya. Ya, kunci ini kendaraannya. Aduh. Ya. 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 Sehat. Aduh aja mesin cai mah sora lah. Lain deui. Buset. Ayo kasih Asep lah. Ayo geus lah. Eh, lain gitu tuh, lain gitu tuh. Saya beli kuncinya salah. Ya. Anjing. Iya. Ayo balik kita baca beja sia ka aing goblok. Aing ngarek surprise ke sia. Surprise naon sia? Geus sia. Tuh indung sia geus eta. Geus tenang, ayo geus tenang. Urang mata sia. Aing milu riweuh dengan sia kemana-mana. Ada kebel polisi tadi nama sia. Nope. Siap sia. Jalan bejita aing. Oh, nya besi gak ginjal naon ya. Culik, Oh, culik naon sih bangsa. Rawan deh lon. Iya. Sia ta kamari ka mana wae sih? Ya, jadi kieu aing lain kabur aing. Lain kabur lain. Lain. Naon atuh nu sabenerna goblok lain kabur. Aing, jadi kamari teh kan dia tomang aing. Kan gawe. Otomatis kieu. Anjing make otomatis. Otomatis kumaha sok. Ayo. Otomatis aing kan mesti nyekel HP ye. Heeh. Jadi aing hese ngabarana. Pantesan ku aing jiwel ke sono kemari buset. Ari kartu nama aya cuman HP na nu eueuh. Iya, bener kartu HP na mah goblok. Ya heueuh. Bener saya. Udah lah aing. Ngopi atuh kan ieu teh. Saya boga batu baterai kali itu. Batu baterai. Heeh. Ya naon. Bah. Ya, ada kebiasaan. Mulai. Tuh, wah moncong sia teh. Ih, eta ih hari balik ke Jakarta mah tuh karena gaji gede nya ing. Buset nyaho lah kopi-kopi atuh. Isot itu. Nanaon sih kopi aing di tadi lila ge di tuguan naon. Ya ila ilallah. Iya. Heuh, nya kayang teh nya. Jadi kieu, lain masalah eueuh Bang kopi mah. Mah aing keur mama aing. Ya ilah ilah TikTok kan. Oh, mana jangan beli kuota. Bila. Enak ieu sot. Hah? Enak ieu sia. Ya, tadi kan orang di tangga warung sama orang. Orang nelpon si Asep. Baru si Asep geus balik terus urang lapornya ke si Iwek. Si Iwek kabejan mana meureun? Si Asep geus balik heeh. Rek rek ka warung mah bisi indung mah nungguan naon nyang. Indung heula. Naon ban. Ih, Heeh, tuh nya orang ka warung lah nya. Eh, yuk, orang ka dede woi. Ayo ayo. Iya geura. Kengke deui lamun eta teh naik ka mana-mana bebeja geura. Siap. Nyawek. Banyak heueuh. Ya, aing dewasa tadi begitu pas main kadinya aing begitu rek ngetakeun entok digebah aing. Sia. Lah bang karek eta keur jelema ieu. Indung mah leweh wae sapopo aja sok nanaon. Untuk deui mah kena. Heuh bebeja. Mutu. Ya, mutu ya. Iya, Ah, kebiasaan teh kabar butuh teh. Gitar lah gitar ya ya gitar dah. Gitu nyanyi rada dimainkan ing mainkan ah. Ya tuh dah saya tinggal. Aing meuli di mana coba di Amsterdam. Anjing di Naon? Gitu. Cie, tongga apa? Di mana? Amsterdam. Bang teh teu kadenge. Gagabah. Mainkan lah. Tadi ya. Tah eta. Asli lagu ieu nya. Asup sok. Aduh, anjing. Ih, cocok pokoknya. Baju Indonesia main jadi gitaris ieu teh kalapa. Anjing. Ya. Tuh. Tah. Kena anjing.